Kelo lapar pisan ibu tuh. Nela dahar lah. Itu ayah impala kelumpatan. Itu di luhur loba di kedalahar. Ijo ima yo. Kuain kudu benang ima yo. Salah saya iji. Asya. Benang kuain pan. Nah lah, mayan lah. Dan lumayan deh ima. Rezeki aku yang geret lah. Bawa semak-semak. Ide ge cukup padanya. Kampret teh. Aing ngeuleukeun bae aing. Siwal balik lah, mendingan aing init bae lah. Hop meresia singa lah, aing init bae lah. Wei, nuhun macan. Si gandeng lah. Mayan. Teku dicape-cape aing kan. Kampret, awas ya kek aing dibales ya singa. Aing capek-capek neangan. Aing neangan anak singa bela. Benang ya, kudu benang ya. Takkan cik aing ge benang. Kuain dibawa kaluhur lah. Ini ewe nenyulik deh. Ngenah ya mah ya. Letik-letik ya. Agesok siap. Kerahkan prajurit nak. Belah wetang, belah kidul, belah kulon, belah kaler. Tangan atas singa, ding dia begu tewak. Oke siap. Encan ayah di dia mawa tungguan, mun ayah bejaan. Iya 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 ayah yuk. Sia newak anak singa. Anak singa, anak raja. Goblok teh sia. Sia. Wabanian newak raja, anak raja sia. Sia. Maneh teh heula nyokot dahar aing. Keungeuneungeunah aing dahar ditewak, dicokot sia. Ieu kumaha payahan ulah, ulah. Siksa wae. Dagingna teu ngeunah. Siksa wae. Siap. Main-main deui lah. Ieu geus leuleusan lah. Lah indit bae lah. Hatur nuhun sadayana.